Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah, ibu-ibu, bapak-bapak, para asatid tashkil dari PC Cibiru. Alhamdulillah, qadarullah, malahan Bidgar Dakwah meminta kepada saya beberapa bulan lalu, dan ternyata qadarullah hari ini saya dapat bersilaturahmi, dan mudah-mudahan hari ini adalah hari yang terbaik. Sebetulnya nggak lama-lama amat sebetulnya, baru 1 bulan setengah saya tidak kesini. Nang sigana teh di lelebah we asa geus lila gitu kan nya. Pada teh can lami tarosnya nih ka ustadnya. Ya. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, kalau orang diridhoi Allah, walaupun dia itu diizinkan Allah tapi tidak diridhoi oleh Allah, itu tidak nikmat hidup. Da hirup mah kudu dipikarido. Lamun teu dipikarido eta teh moal tenang dina hirup. Contoh, suami diizinkan oleh istrinya tapi tidak diridhoi oleh istrinya, itu tetap tidak akan tenang. Sok bu, izinan salakinya. Nya kan eta nerangkeun ieu atuh lama kajol naon atuh ke heula. Santai meni molotot. Kan ini untuk mempetakan dulu ya, supaya nanti ibu-ibu, bapak-bapak juga nih paham. Izin dengan ridho itu berbeda. Ada seorang suami diizinkan oleh suaminya atau oleh istrinya, tetapi dia tidak diridhoi oleh istrinya, itu tetap capek. Sampai nanti orang tuanya pun tidak ridho, rumah tangga tanpa ridho orang tua kan capek. Mata lain masalah izin apa, ada izin mah gampil. Ya, bu, untuk izin Anda tinggal cukup nanti tanda tangan, sudah beres. Tapi permasalahannya adalah apa? Anda diridhoi tidak oleh Allah. Lamun teu diridhoan biasana sok pabolit hirupna. Kenapa? Karena tidak bisa dibohongan. Inilah kunci-kunci bagi kita semuanya. Lihat bu, orang-orang yang rumah tangganya tidak diridhoi oleh Allah itu tidak akan bagus. Nya ge diizinan ku pamajikanana, diizinan ku kolotna, tapi tidak diridhoi. Makanya harus diridhoi. Supaya apa? Supaya kita betul-betul membangun rumah tangga itu sakinah, mawadah dan rahmah. Nah, efeknya begitu. Kartos ayeuna mah. Nya. Kartos. Jadi ibu ngijinan salaki, lamun teu ridho mah beres sakitu. Ibu kalau ridho beres sakitu bu, walaupun tidak keluar izin. Kenapa? Karena kuncinya di sana. Aspek apapun menurut saya, tidak hanya dalam bab rumah tangga, dalam aspek apapun di sana. Makanya Allah Subhanahu wa taala menerangkan ada 3 ataupun ada level-level orang yang menerima dan dia itu akan mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah apa? Radhiyallahu an wa radu'an, dzalika liman khasyiya rabbah. Nah, ini pertama. Siapa orang yang mendapatkan ridho Allah? Allah ridho kepada mereka dan Allah ridho kepada dirinya. Apa? Liman khasyiya rabbah, bagi orang yang ada rasa takut terhadap Allah. Engke dipikari ridho ku Allah. Siapa orang yang dia ataupun apa rasa takutnya muncul, yaitu orang-orang yang dia tidak melakukan maksiat terhadap Allah. Dia banyak amal-amal yang dilakukan oleh dirinya. Dari setiap apa-apa yang dilakukan selalu dia mendapatkan rahmat Allah. Makanya kemarin kasus-kasus cukup ibu. Sekarang ada penyakit ada penyakit terbaru namanya PPD. PPD itu adalah postpartum depresi. Jadi seorang ibu pasca melahirkan dia membunuh anaknya. Dan ini sudah masuk ke Indonesia. Iya. Jadi kan begitu dia udah melahirkan, itu dia mengalami gangguan namanya postpartum
depresi. Jadi dia mengalami gejolak yang sangat luar biasa. Dan ini Bu, dan ini ternyata Pak kena kepada perempuan. Laki-laki tidak pernah. Nya datang ngalahirkeun. Nya. Persoalannya bukan melahirkan dan tidak berarti ibu-ibu ketika dalam masa-masa seperti itu, dia ada rasa sesuatu yang dia itu khawatirkan dalam hidup Pak. Jujur. Dan kenapa PPD ini muncul sekarang? Ada seorang ibu yang dia mencekik anaknya 3. Iya, jadi begitu dia punya anak pertama, anak kedua, anak ketiga, dia baru melahirkan 15 hari. Begitu anak yang ketiga, kemudian dia mengalami proses yang tadi ada ustadz nerangin gini. Siapa yang ditinggalkan mati oleh anaknya, maka dia dijamin masuk surga. Saketik sebetulnya menerangkan nama. Sing saha jalma nu dikantunkeun ku murang kalihna dijamin surga. Sakitu Bu. Tetapi karena si ibu ini sedang mengalami sebuah postpastum depresi, akhirnya dia pulang ke rumah. Ngadanya ustadz ceramah eta, pulang ke rumah dia lihat anaknya tiga-tiganya lagi tidur. Akhirnya tiluanana dicekekan. Itu dicekikan Pak hiji-hiji, nu hiji dicekek, nu hiji dicekek, nu hiji dicekek. Kenapa? Karena dia mengalami gejala yang seperti ini. Inilah orang-orang yang tidak ada rasa takut kepada Allah. Padahal berdasarkan informasi, ibu ini adalah ahli pengajian. Ibu ini katanya ahli ataupun dia itu bersosialisasinya bagus. Ibu ini aktivis dakwah, tapi ternyata penyakit mah Bu teu nyerang saha wae. Aktivis dakwah ge bisa kena nu kieu. Jadi ibu apa? Harus dipahami ini gejala yang seperti ini Pak. Dan rata-rata ini terjadi bagi ibu yang apa? Satu menstruasi, yang kedua dalam keadaan apa? Dia nipas. Makanya rata-rata penyakit ini muncul 3 hari setelah melahirkan sampai 20 hari, 24 hari. Nah makanya 3 sampai 24 hari istri yang melahirkan itu harus betul-betul dijaga batinnya. Kalau tidak itu akan mengalami lonjakan emosi yang sangat luar biasa. Teteh rata-rata Bu. Jadi dinten katilu dugikeun ka dinten ka-24. Eta teh sok aya Pak, postpastum depresi. Jadi muncul dia bawaanna teh teu ngeunah budak lamun hirup. Kalah ieu budak teh kudu maot tepikeun ka dieu. Akhirnya dia pulang ke rumah dicekekan budakna. Dan ini banyak. Ada Bu, ada seorang perempuan yang dia mengalami proses ataupun penyakit yang sama. Jadi murang kali lamun bade enen, kalau dia ingin menyusui dilepaskeun. Tapi dia biasa aja. Begitu anaknya nangis mau menyusui dilepaskan. Kenapa? Kenapa? Karena si ibu ini tidak mau anaknya menyusui diri atau menyusui kepada dirinya. Kenapa? Karena dia udah punya gangguan yang seperti itu. Tah mataku ibu-ibu ku bapak-bapak. Nah ini Bu, bagaimana kita mendapatkan ridho Allah seperti tadi? Dan bener ari budak lamun ngantunkeun ya teh Allah lamun ngantunkeun dijamin surga keur urang teh. Tapi tong dicekekan da beda deui atuh. Nya. Karena bisi we ku ibu jo kedidik itu. Kan kenapa? Karena beda permasalahannya. Apa yang melatar belakangi ibu-ibu ini begini? 2 plus 1 masalahnya. 2 plus 1. Pertama apa? Allah takhafu, loba kasieun dina hirup. Jadi loba kasieun. Jadi budak can kaluar geus mikiran sakola. Aduh sia kumaha ya budak sakola engke kan budak lagi can keluar tungtuna budak teh lalalan di jero teh erek moal ieu teh sina ieu nya saya erek moal ieu teh sina ieu abdi mun erek sina erek keluar lamun moal rek lok deui atuh ngelok deui orok teh kan kata Nabi ada bayi yang mau keluar dari rahim seorang ibu karena orang tuanya mengalami 2 hal. Pertama adalah apa? Ketakutan berlebih terhadap proses kehidupan anaknya yang akan datang. Itu dinya Pak. Jadi psikolog teh loba kasieun, ieu kumahanya budak, oh ieu kumaha ieu sakola, ieu kumaha ieu, akhirnya si budak teh lol. Pas ningali bapana, nah kieu bapana di jolol deui. Teu percaya diri si budak teh nya. Kenapa? Karena dia malu ketika keluar akan mengganggu. Kenapa? Da kolotna sok mikiran kitu. Zaman jahiliyah, lamun aya murang kalih keluar eta teh istri sok dibunuh. Naon margina? Karena kekhawatiran berlebih, takut anak perempuan ini tidak bisa hidup normal. Tah ayeuna mah panyawatna teh eta Pak postpastum depresi nu kitu teh. Kapungkur mah murang kali keluar ti ibuna, begitu anak perempuan langsung dia dibunuh di ruang kerepes sami keneh. Ayeuna mah dicekek atawa teu disusuan budak teh. Nya, tuh Bu, tinggal di mana? Tina rasa kasieun. Mata hirup mah tong loba kasieun, lepaskeun we. Sok. Naon berat kana ieu keur mah umur ponok loba kasieun hirup. Ma geura obo sieun maot.
Geura bobo geura jung geura eta geura ngarah eta ngarah engke anjing gugah dia moal sieun maot kan bae rek nyileukeun pikeun ka subuh 2 minggu teu sare maot we. Heh atuh kumaha atuh teu sare 2 minggu sok. Entong bu bobo we nah meuni jeung loba di pikiran. Sok ibu tunduh sok barobo we. Mata si murid mah kieu. Kalau ibu bapak ngantuk ngaji tong dipaksakeun. Lamun geus hese sare eta teh mahal obatna. Awis Pak landongna. Nuang landong eta teh awis Bu di tuang ka dieu teh teh. Mata kurang masuk alhamdulillah. Mun tunuh tong dipaksakeun hayang ningali ustad. Di kieu-kieu we ustad deh. Langsung. Lah yang ningali ustad di kieu-kieu we. Bari geus kuat tinggal ngadoa habis mika tuh. Entengnya. Kenapa? Karena itu. Kalau ibu sudah sakit, kalau bapak sudah tidak mau tidur, sudah susah tidur, obatnya mahal. Sok cobi ibu, bapak ke rumah sakit, hoyong landong bobo eta teh teu enteng teh. Tapi alhamdulillah banyak urang mah, batur mah hese sare, urang mah hese hudang. Di mana we ngalai urang mah, di mana we heuy, sakapeung dawe karek hiji heuy geus 8. Ya, heuy geus 8 karena dalilna karek hiji nu tadinya radhiyallahu anhu wa radu'an dali kaliman khosya roba. Heuy. Heuy deui. Tapi alhamdulillah, Bu, aya kasur pangaosna 58 juta. Eta mah lamun dipencet bakal kaluar jo tunuh aja lep eta teh kasur teh nang 58 juta pangaosna so. Jadi keluar aroma terapi. Aya ibu-ibu meser kasur eta dipencet teh sare wae. Ditanya saya ku bedugna, "Mana geura obopan eta kasurna tunuh?" Teh geus mikiran 58 juta. Jadi kesimpulanna mah eta we lah. Jadi kesimpulanna mah ulah loba pikiran sakitu nya. Matak nu gelo talibranya. Aya sakitu we. Nu gelo talibra sabab naon teh loba pikiran. Allah taha. Bu, yang kedua apa Pak? Allah tah zanu, tidak boleh apa? Nah, hirup tong loba keung. Kade Pak, penyebab awal gangguan jiwa tina keung. Saya baca dalam sebuah ataupun dalam sebuah ensiklopedia ilmu jiwa, ternyata kalau orang keungan itu kesananya labil, Pak. Dia tidak akan kuat. Tah, ibu nu ieu teh tina keung eta teh awalna teh terjadi post Down syndrome ataupun pastum depresi dan itu adalah episode dia akan masuk kepada gejala-gejala kejiwaan yang berat. Tinu naon tina keung cing sarariak masuk kana magrib teh nya teu pararuguh jol alah mas na nikah reung. Jung mang keluar cenah moal cenah di dieu we naon si keung cenah. Aya angin jo sereset. Nya kitu we geura. Aya nu ngabeleg-beg jol Asia jurig tuh. Padahal salakina ngabeleg-beg. Tungtung mah Asia jurig cenah tingali. Tuh eta teh tidinya karareung. Lamun jami keungan Pak engke jadi demensia sinalis. Apa? Pelupa. Awas pohoan tina keung Bu. Pohoan deh nyimpen ieu poho mani pohoan mama teh kunaon teh duka atuh Pak tah eta teh awal Bu tina keung mimitina matak istri mah awah aya kudu kuat Pak. Kenapa? Ini luar biasa. Kalau laki-laki jarang. Kenapa? Karena hipotalamusnya dia tebal. Kalau perempuan kan tipis, segala di pikiran. Ada laki mah teu loba di pikiran. Cuek lah laki mah. Matak jarang gangguan jiwa lah laki mah Pak. Nang sekali gering ngagoler sakitu we. Sekali geuling ngagoler tara gangguan jiwa mah ari ibu-ibu mah lamun teu damang sok teu gampang damang naon margina pandai mengelola jiwa. Makanya orang kalau perempuan sakit itu ada kecenderungan usianya akan lebih panjang dibandingkan dengan laki-laki. Sok tinggalnya lamun saroge ngantunkeun bojona sok aya keneh Pak. Nya maksudna kumaha kitu ari ibu? Mun pan salakina maot salakina pamajikanna mah aya keneh. Kemarin besok lebih panjang eta teh. Nah begitu. Malah perhitungannya itu sekarang itu sudah lebih banyak begitu Pak. Perempuan itu dibandingkan dengan laki-laki. Di mana Bu? Keung. Lamun jami keungan engkena di demensia. Kalau dia sudah demensia sinalis jadi Alzheimer. Apa Alzheimer? Pikun. Salat jam 10 salat lohor. Ari tempo salat geura henteu salat. Tah, mulai ngawitan pikun. Ayeuna geus seueur, malah ayeuna mah henteu salat pisan, tah leuwih ti pikun eta mah. Ya. Kitu we Bu, jam 2 takbir, mah da teh acan asar, keun bae da hayang salat. Begitu ngong adzan asar, mah geura salat Abah, anu da geus tadi teu. Nah, ini Pak. Ini awal seperti itu. Keluar teu dilancingan Pak.
Nu kitu mah kaluar we, tos wudu teh, tos kahampangan, hilap teh dilancingan kaluar. Abah eta dilancingan, enggeus nah. Ah entes nah, enggeus ieu make calana, teu aya bah. Eta katingali, ah teu make tinggal Bu. Anu Alzheimer mah. Pacok ku hayam kakara, nya poho tuh. kakara dipacok, kakara inget sia tadi calana tuh. Nah, teh di mana tidinya, Bu? Mata ibu maka bapak cing kuatnya batin teh. Kemudian setelah dia Alzheimer, maka lama-lama dia kalau tidak disembuhkan menjadi skizofrenia. Apa skizo? Ngobrol jeung temok tuh gitunya. Kieu ngobrol jeung ieu, ngobrol jeung HP. Teh skizo, Pak. Kapungkur lamun di jalan aya nu ngobrol sorangan nu gelo teh. Nya, kapungkur mah nu gelo, Bu. Lamun ngobrol sorangan ayeuna mah geus ngarobrol sorangan. Sebetulnya ayeuna mah geus loba kan. Naon margin. Nah ini Bu. Tapi kalau LJ atau kalau skizo mah dia ngobrol dengan temok, dengan nasi gitu. Ngobrol teh kitu. Eta skizo namina. Dan akhirnya lami-lami teu daek ibak. Ngawitan teu ibak eta teh gitu. Miceun tara kukumah, tara cecebok kitu we. Tos miceun teh langsung atos we. Tah gitu Bu. Sampai maaf ya, nanti puncaknya orang ini akan makan kotorannya sendiri. Itu namanya skizofrenia. Di mana mimitina? Tidinya. Tina rasa kahariwang hirup jeung keung hirup. Mata hirup mah cing sakinah sakitu we. Tong loba di pikiran lebar. Urang umur ponok mikiran nu kalarieu Pak lebar. Sok Bu. Jujur simkuring nyarios di mana-mana. Sok naon sababna urang mah teu kaos umat kapungkur, ratusan tahun umurna. Urang mah paling 60, 70, 80. Nu 100 ge tos langki isuana. Ayeuna urang nutur-nutur eta. Makanya pendidikan agama, ilmu syariat, ilmu ilahiyah itu akan membantu otak kita itu lebih memahamkan supaya kita lebih kuat dan kita lebih ataupun apa? Lebih menentramkan jiwa. Tah eta Pak. Jadi kuncinya di mana Ustad? Wa absyiru. Maka orang tidak hanya cukup lamun jana loba kasih atau kalau orang dia itu wa khasya rahmana bi ataupun dia itu apa? Dia liman khasya rabbah, orang yang takut kepada Allah, maka dia akan ada orang yang memotivasi hidupnya. Jadi ibu teh kasihan, bapak teh kasihan. Ibu teh hariwang, bapak teh hariwang. Tapi teh nu ngamotivasi anger lemah. Dan itu terjadi kepada siapa? Perempuan-perempuan ketika pasca melahirkan. Kenapa rata-rata kena penyakit itu? Sabab geus babal, geus bobor teh salakina nganter. Da eta teh keur masa nipas teh 40 poe diantepkeun we Pak. Siga nu teu butuh. Padahal di sini puncaknya. Awas Bu rata-rata orang yang kena pastum depresi itu adalah usia 3 hari sampai 24 hari setelah melahirkan. Disinilah butuh pendamping yang sangat luar biasa. Maka orang itu kepercayaan diri terhadap Allahnya harus dibangun. Kumaha? Tah bapakna, carogena, murang kalihna kudu ngamotivasi digigireun urang. Kartos teh Bu. Lamun teh nu ngacas urang nurun wae iman Pak. Nang alhamdulillah yang ngacas nya ge sabulan sakali, ningkat deui. Inilah kunci bagi kita semuanya. Kartos satu di antara yang akan membawa ridho Allah adalah apa? Liman khosya rabbah, orang yang memiliki rasa takut terhadap Allah dan itu diawali dari ketenangan hidup dan orang ini menjauhi maksiat dari Allah Subhanahu wa taala. Kartos jalmi loba dosa deg-degan hirupna nya. Jalmi anu loba amal soleh mah tenang hirupna Pak. Sok tingali keur ngaji mah tenang Bu. Tapi keur migawe dosa mah moal tenang moal deg-degan, deg naon sababna? Dosa keur dipigawe. Saya nerangin di mana-mana. Lamun jalma kalau orang melakukan dosa tidak akan berbohong, dirinya tahu dalam hatinya seperti apa. Matak si jantungna teh beda. Ngabonceng pamajikan jeung ngabonceng awewe batur beda deg-deganana. Sok kita cobian. Bojo nyalira mah da tenang atuh. Tenang, da bojo nyalira atuh. Bakat ku tenang rag-rag teh kadenge. Nya kira. Nah tong nyekelan cenah. Ari mam, ari bapak kumaha cenah mama hoyong nyekelan entong geus biasa lah cenah. Ni kos budak wae nyekelan
Nah, ari awewe nu lain geura titah nyekelan tiba pereket, ari bojo nyalira meni ulah nyekelan. Nah, padahal bapak ibu cobi geura perhatoskeun, perempuan yang dipegang yang bukan mahramnya itu akan mengaktifkan bakteri. Jadi lamun aya istri lain mahramna dicepeng ku nu lain mahramna, eta teh ngaktifkeun bakteri, Pak. Tapi kalau ada istri yang dia itu dipegang dan istrinya itu mematikan bakteri. Oh, ku bapak cobian. Bu teu karaos ku urang tinggal budak keur bobogohan menit teu kaop lepas. Teu kaop lepas, cepeng deui teu kaharti ku manehna. Padahal itu adalah apa? Itu adalah sebuah sumber aktivasi dari sebuah kegagalan dalam memanage, artinya di sana. Tuh dicepengan Pak keur bobogohan mah eta teh aktif bakteri, Bu. Lamun tos nikah mah moal parah bakteri teh. Mata mun bapaknya ya rek tuang teu kudu kukumah cepengan pamajikan. Eta teh paeh bakteri teh. Nah urang sok eta kitu wae asna meuni ieu cenah nyepengan wae. Eta teh Bu tinggal ku Nabi mah diajarkeun. Pangian Rasul nyebatkeun kieu, lebih baik aku ditusuk jarum dari besi kepalaku daripada aku harus memegang perempuan yang tidak sah bagi dirinya. Artinya apa? Mengaktifkan bakteri, Bu. Ari nu kieu mah henteu. Cok, jadi lepal lamun hoyong pararaya bakteri kekepan. Nya, ieu mah geura dicepengan kepeskeun deui. Cepengan kepeskeun deui eta teh kieu teh cepeng eta bakteri teh parah eta teh Pak. Nya, ke geus bakteri paeh-paeh jeung sahana. Ya. Nah, tapi ku ibu ku bapak kasakadang nu karya teu dianggap non, tidak dianggap sebagai sesuatu yang berharga. Nah, itu wa khasyatu liman khasya rabbah. Kuncinya di mana, Ibu? Nah, itu. Kuncinya di situ, yaitu apa? Lakukan amal soleh, hindari maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan ridho. Radhiyallahu an wa radu'an. Dzalika liman khasya rabbah. Poin yang pertama. Tuh, kitu we ngaos mah Pak. 20 menit tah poin kahiji nya. Tong ningali jam. Tong ningali jam entong, katingali ku ustad ge, ku ustad pang ningalikeun nya. Habis luak lieu ka tukang ngaganggu wae ka ustadnya kan ka dieu we ku ustad pang ningalikeun nya 20 menit tinggal Bu. Yang kedua, siapa yang dapat ridho Allah? Ridallahi pi ridho walidaini. Nah, ini yang kedua. Kenapa? Karena ini status. Ibu tinggal dina Al-Qur'an atau Allah menyatakan wa qad rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini Jadi peringkat manusia itu ternyata hanya sampai ihsan saja pada orang tua. Itu Bu sudah dapat ridho Allah Pak. Tewaka soleh mah terakhir. Pan burang kali bade soleh teh genep level. Ibu bapak mun murang kali bade soleh teh genep level. Thayyib, ma'ruf, khair, birrun, ihsan, soleh. Jadi orang nyungkeun ka Allah, Rabbi habli minas sholihin, tapi levelnya jauh kene. Naon margina kudu diberesan heula tina thayyib. Kalau thayyibnya udah diberesin, nanti masuk pada level yang kedua apa? Ma'ruf. Sabab budak aya nu teu soleh-solehnya ge didoakeun naon sababna? Ada perilaku ma'ruf kita yang tidak sesuai dengan anak, ada perilaku munkar kita yang tidak sesuai dengan anak. Makanya diperbaiki dulu. Makanya Bu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Ini Ibu, Bapak baca buku saya, baca aja ya. Itu sudah ada. Ada sayap berdoa, doa bersayap. Di antaranya apa? Mun loba masalah kudu loba minta doa ka kolot sakitu we. Naon margina? Karena di sini istri kita ini adalah apa? Ini adalah ataupun orang tua kita, di sini anak kita, di belakang saudara kita. Makanya saya bikin sayap berdoa 4. Lamun ibu aya masalah, bapak aya kahoyong Pak naon wae, sok minta doa lain keur urang hungkul. Tong takabur. Ada doa-doa abdi diijabah. Teu bisa kitu. Naon margina? Ada doa yang dibutuhkan dari suami, Bu. Ada doa yang dibutuhkan dari istri, Pak. Itu disebut dengan doa bersayap. Ternyata ada doa dari siapa? Dari orang tua kita. Mumpung nuju aya, lantos teu aya mah beda deui. Kayak karasa di mana geus eueuh. Yang kedua itu, yang ketiga apa? Dari anak kita. Dipenta doana keun bae leutik keneh ge, budak ngadoana bersih. Pak, doa budak bersih.
Nyage ku urang dipenta asal mengkementa doa ka budak kade Pak mun murang kali saageng kieu 4-5 tahun dipenta doa ku kolotna budak ngadoa ka Allah hatena ngajerit awas Bu diijabah ku Allah teu enteng eta teh ade doain ya papa ya ade doain mamah ya bapak sehat usahanya maju si budak teh kadenge tapi iya Pak amin tah eta itu disebut dengan doa bersayap ya dipayun di dia dipangger saha wargi saudara-saudara wadil kurba kata Allah ya tidak hanya cukup istrimu tidak hanya cukup siapa orang tuamu tetapi ada yang lebih dahsyat dari itu siapa Bu siapa istri dan suami itu terikat karena nikah Pak itu terikat karena nikah contoh lamun tos teu lamun teu panjang nikah nah kan tos teu nyambung. Tapi kalau dengan orang tua itu tidak bisa. Makanya di sini letaknya wabil walidaini ihsanan. Kemudian secara teori doa orang tua itu ternyata lebih lembut dibandingkan dengan doa anu tinu lain. Kolot mah anger we nya ge dipikahan naon dipika ieu ku budakna tapi anger we lembut doana teh. Matak saya begini ya. Saya teorinya begini Bu. Kalau ada orang yang dia ya memperlakukan orang tuanya seperti orang yang dia itu seperti raja, maka rezekinya akan seperti raja. Apabila anak memperlakukan orang tuanya seperti pembantu, maka rezekinya kawas pembantu. Kartos. Sok Bu, ieu mungpeun keneh ieu. Mungpeun keneh araramis keneh barudak. Keur marejeuna, awasnya. Ketika dikawinkan, itu justru kudu nyambung kolot anjeun jadi dua ibuna ibu atuh anon bapak anjeun jadi dua bapana sambungkeun duanana ulah jadi teu nyarambung geus kawin teh jadi teu wawuh jeung kolot kawinkeun jeung ieu teu wawuh jeung bapa teu wawuh jeung indung kawinkeun jeung ieu jadi teu wawuh malahan aya salaki ngahalangan tong loba ka kolot cenah bisina naon justru Bu tah ti dieu kuncina. Saya jujur tingali we lamun kolotna kos pembantu bakal rezekina bakal kitu sakitu we. Lamun hayang rezekina kos raja, rajakan orang tua Anda. Tempatkan pada posisi yang terbaik. Kenapa? Ridhollahi piridho. Eta mah kunci atuh luar biasa. Sok kali-kali bawa tuang kolot teh Pak ka restoran ulah urang wae Bu. Haben we. Mas ade bade tuang di mana Ujang di restoran. Tong milu namanya. Geus dibejaan tong milu cenah. Atuh cenah hayang milu atuh cenah entong cenah. Sok bade pesen naon? Da lain pesenna, Pak. Tapi ditungtuna dihargaan nepikeun ka kolot teh eta teh ngarasa dirina ada penghargaan dari anaknya. Ditungtun teh enak kolot teh. Lah moal jajan tuang lagi da moal naon atuh? Dibere sate, Bu, geus naon? Geus nyelap. Sok dipasihan ayeuna gule da geus tengah terus beda atuh. Paling ge tahu cocolkeun. Da tapi sanes etana kumaha tah nungtuna ieu mah geuleung we kali-kali bawa kolot teh tah nya ulah urang wae sok tinggal ku ibu mah ieu cenah mah HP budak we nya cenah nah ka mana Neng nah rek tuang cenah ieu mah HP budak cenah sakedeung engke cenah uihna ge nyanak tahu sugan teh uihna nyanak naon nya tapi eta teh mun siga teh dosa da kolot ngarido we Pak. Awas, kolot marido, Neng. Tak Allah menteu dipikari do ku kolot Allah marido mah. Nang kolot mah dijemar we hatena dititipkeun kenya dikawinkeun teh ngalah ngurangan dahar. Kawinkeun budak teh sok cenah ngarah aya nu mawa salakina, ngurangan nu tadina dahar genep jadi 5. Der mawa gerak salakina jeung pamajikanna jadi namahan. Beres adu punya budak ataupun namahan salaki jeung pamajikanna budak murujo ayeuna 3 tamakan titipkeun deui jadi kolot teh teu eureun mikirna teh cing atuh nya bade ka mana Neng jeung si Ate cenah meniti 2 poe meni beberengkes bade piknik cenah ka mana nya ka ditu cenah ngenong 2 hari 2 malam emak dibawa entong mah cenah bisi nyari awak uihna kitu. Kolot hayang milu disebut entong wae. Entong cenah emak bisi nyeri awak. Tah Bu tingali Pak. Nu kieu enteng Pak tapi awas ridho Allah bisa lungsur Bu. Bawa atuh da moal naon. Sok ka kebon binatang kali-kali kolot. Cenah wawuh.
Iya masa umur hirup can pernah cenah. Ibu mama teh mah terang teh itu cenah. Teu cenah mama teh apa di mana kebun binatang teh eta saumur hirup 65 tahun teu apal. Da budakna tara daek. Tara daek pilar jeunan saur Nabi lamun aya budak nepikeun ka ngumrohkeun jeung ngahajikeun kolotna. Ieu budak bakal ku Allah digampilkeun rezekina pirajeunnan kieu. Ieu mah nyana kitu wae. Satahun sakali ka kolotna ge. Eta ge lebaran. Ya lebaran setahun sekali mere duit ka kolot teu gede 50.000. Eta teh asa badag teh. Duit 50.000 keur bapana 50.000 keur indungna 50.000 mawa budak 5. Sok kira setahun sekali ya, Pak. Budak 5 dibawa kabehanana. Ungarek jajan ka Abah. Ka Eni, bak 50.000 2 minggu di dinya sok. Tapi kan kalau teh ridho tehnya beres punya 2 minggu di dinya ida kelipek sagala tuang heueuh tuh siga nu nari mah teh beres teh masa bade uih we anjing bade didamel deui nah syukur adujung didoakeun ku emak ku abah cing salamet cing sarehatnya babari rezekina tapi da teh gaduh beas kumaha tuh maksudna nya cenah abdi teh bade namut heula we cenah satengah karung bahasana mah ngenamut tapi di mana ya kolot bung namutkeun moal kolot mah bu moal tega nginjemkeun ka budak budak mah sakalian kolot nginjem tega nagih hutangna sok ieu tah ridhollahi teh tah eta nya apa kan gaduh sametan cenah ka Neng sabaraha apa poho deui nya tah ieu aya tulisanana ditulis ku budak ceng teh ditinggali teh data badag atuh bu saeutik hutangna ge sugan teh rutalba puluhan juta begitu ditinggali teh peragi 150.000 eta terus dibeja-beja tuh cenah kolot abdi mah boga hutang kolot abdi mah boga hutang tah bu dugikeun ka kitu Pak kenapa karena kunci dari mana makanya Nabi mengatakan kepada kita barang siapa yang dia berbakti kepada orang tuanya maka anaknya akan berbakti kepada dirinya ini yang disebut dengan hukum alam sunatullah lamun budak sok hade ka indung bapana engke barudak-barudakna sok hade ka dirina kitu tinggal Pak Bu sok ieu ajarkeun kusim kuring diajarkeun ngahaja judulna ge ieu ngahaja kaonon Pak tah ridho Allah teh teu tarabih di dinya nya kok mumule ti ayeuna tos mama calik ayeuna mah apa mah calik we pokona hoyong naon nyarios keun kumaha abdi ngeunah hatena teh akhirna kumaha bu si kolotna teh ngadoakeun ka budakna teh ya Allah cing gampilkeun rezeki pun anak tah si A ya Allah cing disehatkeun pun anak si B eta teh bu ngadoana teh teu kudu dipayuneun urang tapi langsung konek ka langit ilas samawati maka didobrak dugikeun ka malaikat gitu tiasa nahan doa kolot keur budakna ridhollahi pi ridho wa tuh dua tah sok karya we bu diajar mah sok perbaiki nih Pak yang sedikit-sedikit ya sok ayeuna mah canak Pak ibu bapaknya canak we ku urang anu peryogi kama urang kaditu hayu atau heun budak teh bapak indung teh nya dadak teh katingali ningali budak kamari nu pare piknik jeung nu henteu katingali kerungna ge da beda budak teh nya budak pare 2 minggu nya da aya nu piknik aya nu henteu da beda kerungna teh budak teh begitu asup sakola teh jang piknik teh tak pare 2 poe teh piknik henteu cenah kieu budak teh bari merungkut bu bari teh manyun oh kapan katingali tapi lamun piknik mah jang piknik teh tadi pare kamari alhamdulillah tinggal Pak teu manyun naon sababna piknik tuh bu kolot mah dalam piknikna bahasa simkuring naon dihargaanana engke geus eueuh karasa geus sok kos teh aya mah teh karaos Pak itunya alhamdulillah sok eta we kuncina ti ustad 20 menit entong ningalian jam pokona mah bejaan pokona mah ayo si luak lieu insyaallah pokona mah dibejaan tuh tinggal tos 40 menit tinggal bu ngebahas eta ridhollahi bahasanya juga pi ridho bukan ala ridho tapi pi ridho sampai al jannatu tahta aqdamil ummahat bahwa surga di bawah telapak kaki ibunya maksudna mah perlu dihargaan ulah nepikeun kan nincak anu salah kolot teh ulah salah nincakna
sok tulungan ku urang, lain masalah harta wae Pak Bu, lain akidahna ge benerkeun, bisi aya kolot anu akidahna salah keneh, sok luruskeun ku urang. Tong era da lain batur, masalah narima jeung teu urusan lain, tapi kolot kudu disalametkeun. Naon sababna? Tah surga aya di dinya. Artinya apa? Kita harus siap, bukan hanya membetulkan. Aya Bu jalmi anu terus dimomoy kolot teh Pak ku harta, tapi akidah jeung ibadahna teh diberesihan. Cek Nabi ge teu meunang kitu. Nya, ieu mah terus disuplai baha harta ieu mah. Da budakna sagala aya, budakna beunghar, tapi ternyata kolotna teh salat, tara nyiar ilmu agama, diantep we teh dibejaan ku budakna teh, keun bae asna bisi nyinggung, padahal teu kenging. Sok beritahu, berikan nasihat kepada mereka, bukan hanya dimomoy bab harta, tapi akidah dan ibadahnya mesti diluruskan oleh kita. Itulah nanti ketika orang tua kita teu ngeunah hate, cantang tu teu ridho. Paham Pak? Nya, nyeri hate cantang tu teu ridho. Bu, tapi orang ridho rek nyeri hate rek henteu, itu beda masalahnya. Coba ku ibu, ku bapak, perhatoskeun eta. Cipe, ari nyeri hate belah mana? Nu nyeri hate belah mana? Hatena belah mana? Kan? Jo nyekelan ka dieu sakitnya di sini. Ya, buat teuing sok bongkar jerona segede kumaha. Anu nyeri teh belah mana? Da puguh-puguh. Misalnya meni nyeri hate, Ustad, abdi cenah nyeri hate ku mitoha, gabrug mitoha sok. Nah, Ustad geura digabrug, syukurkeun ka Allah. Untung boga mitoha sok nyeri hatekeun. Naon? Lamun teu kitu moal apal kumaha nyeri hate. Kan ayeuna mah jadi apa? Nyeri hate kumahanya? Naon sababna? Da urang ku mitoha nyeri hate. Makanya Rasul mengajarkan itu. 3, ya, ridho Allah turun kepada siapa? Waman mata, barang siapa yang dia suaminya meninggal, wa zaujatuha radiyah, dan istrinya ridho kematian suaminya, dakhalatil jannah wa radiyallahu an. Allah ridho jeung bakal ngasupkeun ieu jalma ka surga. Ya, paham gak dulu Pak? Waman matat, barang siapa yang dia istrinya meninggal dunia, wa zaujuha radin, dan suaminya ridho dengan kematian suami atau istrinya, maka dakhalatil jannah, istrinya akan masuk surga, wa radiyallahu anha, Allah pun ridho kepada istri itu. Ridho nu katilu siapa? Yaitu suami istri yang meninggal diridhoi oleh pasangannya. Tong dibeberat entong. Lepaskeun moal aya Bu, lamun caroge ngantunkeun, lepaskeun, ridhokeun, ku Allah dijamin surga. Allah ridho ka ibu. Kartos wios kan nya wios saloge nya Bu, ridho teh salaki ngantunkeun, ridho teh ngaharulang hanas diterangkeun hadisna. Nya sugan teh moal ngaharulang kieu. Pak, ridho enggak Pak? Ridho istri meninggal? Tuh ada aya soraan ayeuna mah. Cek salaki ridho, aduh sameni tarik. Bedanya, maksudnya nanti ketika sudah meninggal ari encan mah da beda deui. Engke lamun ku ibu dibeungbeuratan eta teh Allah bakal moal ridho. Matak tong dibeungbeuratan atau selepas mah lamun tos rohna dicana ku Allah tong dibeungbeuratan. Naon sababna? Allah moal ridho. Tuh gitu. Matak begitu. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah. Maot Bapak A carogena Ibu B tos ngantunkeun, Bapak sia tinggal di batur geus maot deui. Salaki batur geus maot deui, ari Bapak wae cenah. Tong nyarita kitu. Ari geus kumaha beuh salaki batur heula we atuh. Ieu mah lain kieu ari Bapana aya wae cenah. Ari ibu kamari aya artis ngantunkeun tong kudu ributkeun bae da geus waktuna. Da maot mah lain ku naon? Lain ku panyakit, ku naon? Ku ajal. Mau ieu mah asam lambung naik, serangan jantung kan bae rek naon we. Geus waktuna mah rek asam lambung, rek jantung, teu aya masalah. Yang penting apa? Emang dugikeun ka dinya, dugikeun ka dibanding-banding. Sakitu sok olahraga, sakitu cenah tuangeunna sae, sakitu ieu. Jadi mah dibanding-banding, ari geus kudu waktuna tuh.
Tuh cenah candu jalma urang Cina, loba maksiat cenah sok judi, sok ieu 103 tahun isu-isuana, aneh cenah ari ieu ngora keneh teu tiasa, Pak. Bu, tinggal. Yang penting ketika suami kita meninggal dunia, ibu harus ridho. Kenapa? Tong dibeung beuratan. Ngalah Allah ridho, saroge dilebetkeun ku Allah ka surga. Lepaskeun ku urang. Tong dicengcerikan wae. Berapa bulan ibu menunggu masa idah? Kalau ditinggalkan mati oleh suami? Berapa bulan? 4 bulan 10? Tah sakitu. Tos sakitu. Mata dengan begitu ada istri sahabat yang dia ditinggalkan mati oleh Rasul atau oleh istri suaminya. Kemudian kata Rasul, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif fi khairin minha. Lalu dia pulang, dia mengelola dirinya. Setelah masa idah selesai, dipanggil oleh Nabi, ditika oleh Rasul. Siapa? Ummu Habibah kan? Kenapa? Dia lepaskan. Kenapa? Suamiku nanti di surga akan bertemu. Sampai dia mengatakan, Ummu Habibah katanya, dia akan ditemui oleh 2 laki-laki hebat di surga. 1, suaminya yang pertama karena dia mati syahid. Yang kedua adalah Rasul sebagai suami yang kedua. Makanya ayah istri anu sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah, bagaimana kalau saya menikah beberapa kali dan semua suami saya itu soleh-soleh. Dengan siapa saya harus nanti di surga bertemu? Itu kan ada kasusnya. Kan ya ibunya menikah kahiji, kadua, katilu, kaopatnya, kalima aya da awe mah sabaraha kali asa eta mah rek mararaot rek naon. Hiji maot, kadua maot, katilu maot, kaopat maot, anu kalima teh deg-degan asieun maot deui cenah. Dikawin ku eta mah akhirnya deg-degan. Tapi Bu, ketika dia nanya, "Ya Rasulullah, dengan siapa aku bertemu nanti di surga?" Kata Rasulullah, "Liman syaa." Silakan. Engkau mau dengan siapapun bebas. Karena nanti di surga sudah tidak ada rasa cemburu antara laki-laki dengan perempuan yang lainnya. Nikmat. Mata ridho, lepaskeun. Pak, lepaskeun. Nya. Lain jawab yes. Ya. Usah anu menit telat atuh ngawartosan teh cenah. Ya, ari lalaki mah teh aya masa idah atuh. Ari ibu ngantosan naon, istri mah ngantosan 4 bulan 10 dinten, ari pamaget naon ngantosan naon, Pak? Nya da teh aya masa idah. Matak aya pamajikanna jam 6 maot, jam 7 geus kawin deui. Nya jam 7 geus kawin deui, ditanya teh, "Ari bapak naon jo kawin deui cenah?" "Heuh, dapan teh cek ustad teh aya masa idah." Bapak teh ngamalkeun eta, "Lah tuh ke heula atuh." Mamah gitu ge cenah can tamat cenah. Ya, tinggal di kuburan lagi baseuh keneh jo kawin deui da teu kuat cenah. Aya ngamalkeun ieu cenah teh aya masa idah kitu, Pak. Eta mah alasan we nya. Nah, kalau perempuan ada masa idah buat membersihkan rahim dari spermatozoa suaminya yang dulu. Kenapa? Karena kalau nanti berkumpul 2 sperma yang berbeda laki-laki dalam sebelum masa idah itu akan terjadi virus. Itu namanya virus HIV namanya. Makanya kenapa Bu ada masa idah? Kalau diceraikan 3 kali haid kan? Kalau meninggal 4 bulan 10 hari. Kenapa? Karena tidak boleh seorang perempuan berkumpul 2 spermatozoa dalam satu waktu. Maka dilihat PSK rata-rata kena virus dan dia kena haid. Kenapa? Karena spermatozoa berkumpul dalam satu waktu. Ya, tah Islam ngatur gitu. Pamaget kumaha? Teu aya. Da ngaluarkeun eta mah. Nya, mata regreg banyak. Lepaskeun Bu. Ibu eta aya salakina ngantunkeun. Wah, eta gogorelengan sa pamajikanana. Teu ridho cenah. Bapak kan sehidup semati. Entong sehidup semati kumaha? Geus cing ridho cenah. Teu bisa, mama teh cenah sehidup semati. Kumaha atuh cenah? Eta rek dibawa ka kuburan, keukeuh dibetot. Milu mama cenah. Entong awewe mah cicing di imah tong milu ka kuburan. Bisi moal kuat cenah hayang milu cenah. Keukeuh Bu da teu kuat. Cek ustad teh bawa tuh badagong cenah. Bawa apa? Begitu rek diasupkeun kana liang lahat, pamajikanna ngacirit keneh, ngacirit. Ya bapak ngiring cenah, ngiring entong tong milu, geus tepi ka dieu. Nya cenah da abdi teh cenah sehidup semati entong, milu cenah milu, keukeuh hayang milu ka jero. Nya da eta teh pan dengan mungkat icalan teh ente meunang atos di dieu sakieu ge untung dibawa cenah cek ustad teh. Nang kukuh eta ngadat bu hayang asup ka jero kuburan, Pak. Cek ustad asupkeun kagok atuh. Begitu rek diasupkeun jo langsung berbet lompat. Rek nih, senang engke heula engke ju langsung tuh tinggal enggak ada. Makanya Nabi mengatakan, ada seorang perempuan datang kepada Rasulullah, beliau mengatakan, "Ya Rasulullah, saya pencemburu berat terhadap suami saya." Kenapa? Saya selalu bercemburu terhadap suami saya. Wajar, mun cemburu berarti bogoh. Lamun tos teu cemburu berarti geus teu aya bogoh. Kartos.
Akhirnya dia mengatakan, kata Rasul, hasbiyallah wa ni'mal wakil. Hei seorang perempuan, kalau anda pencemburu berat, maka kata Nabi bahwa hasbiyallah wa ni'mal wakil. Bacakan eta, suamimu bukan milik anda, tapi dia titipan Allah yang dititipkan amanah kepadamu. Suatu saat akan dipanggil dan dibawa oleh Allah. Beres sakit tubuh. Ya, Pak, bojo titipan Allah, lain nu urang. Hiji waktu dicana ku nu gaduhna. Caroge lain nu urang, titipan Allah hiji waktu dicana ku Allah. Dina waktuna. Bade nanon, Pak? Ustaz siga nu nya we cenah, da nu ngalaman mah na teu kitu, muhunkeun bae panuju diajar. Lamun teu diwartosan ti dia urang teu siap, Pak. Kenapa? Karena ini harus siap. Kenapa? Kita meminta bertemu dengan atau dengan keluarga kita di mana? Di surga. Sok da moal lila tuh. Sok cobi kamari 40 tahun geletuk maut. Coba sabaraha tahun lu rumah tanggana kan teu lila. Coba lamun teu boga amal solehnya, mata kudu siap urang. Ya Rasulullah, saya sering sakit hati katanya oleh suami saya. Kata Nabi, biarkan sakit hatimu. Kenapa? Wa huwa kafaratun laha. Itu akan membuat dirimu akan menjadi apa? Kiparat dosa-dosamu. Tabu, Pak, lamun nyeri hate eta teh Bu sok nyiparatan dosa ka urang. Bersih dosa teh. Ya Rasulullah, saya sering kali dijelekkan oleh orang-orang dan suami saya. Dosa-dosa abdi tesna sok diomong-omong ka ditu kata Nabi. Tidur dan diam saja, dosamu berpindah pada orang yang menjelekkan Anda. Betul kan? Anda tidak perlu khawatir. Keur lamun aya jalma ngomongkeun goreng ka urang keun bae, pinah ka gorengan urang ka ditu. Hese Pak rek pinah dosa. Ngeun keun bae aya nu ngomongkeun urang pararindah ka ditu. Mata aya ibu-ibu nguriling di lemuran. Isna ibu ye omongkeun, ibu omongkeun ngarah dosa pararindah. Lain neangan atuh. Mukejung neangan jelema hoyong ngomongkeun manehna, keurasa ngomongkeunana. Makanya saya kalau ada yang ngomongin, "Oh, Ustaz Ucu kieu-kieu," enggak diomong-omong Bu. Saya lebih nikmat. Kenapa? Biarkan Allah menghapus dosa saya seandainya mereka itu membenci dan tidak menyenangi. Kenapa? Nikmat gitu daripada dilawan capek. Nya, dilawan mah capek. Kartos matak dina Quran surat Al-Kahfi, hirup mah ngarah sehat, padorobna ala adanihim, tutupan cepil ngarah teu loba kadenge. Sok da Bu, ieu tutupan lo kadarengieun wae hirup teh. Ya. Matak anu ngomongkeun kitu, namanya hajat hareupeun imah, hareureun heuh ka gedung, keun bae atuh. Sakitu ge lumayan hajat. Kusabab teu kiat pinah ka gedung. Geus di gedung teh olo-olo hayang di gedung. Hajat sagede kitu heug hareupeun imah we. Pan tadi teh geus hareupeun imah hajat atuh. Omongkeun deui, nyalieur atuh di pikiran wae ku urang. Akhirnya yang terjadi apa Bu? Yang terjadi akhirnya geus napa ulah hajat ah. Naon sa diomongkeun di gedung diomongkeun hareupeun imah diomongkeun. Akhirna kumaha? Geus tong hajat ngagaloler duanana. Cek tatangga teh atuh hajat saeutik kan tadi ge hajat ieu teh. Tah matak Bu, hirup mah eta wadorobna ala adanihim, cocokan. Naon sagala kadangu mah capek. Kartos. Nah, 20 menit ketiga. Ieu teh panang ngitung tinggal 20 genep 10 menit. Sajam lalawora. Tos tong ningali ka ditu, di dieu we da aya. Nya. Teu meunang di bejaan habeun ningali ku wae ka ditu. Nah, ibu-ibu, bapak-bapak, itu. Jadi bagaimana kita mempola cing ridho ka Allah. Nya, ngalah Allah ridho ka urang. Siap untuk diapakan oleh Allah supaya Allah pun memberikan tempat yang terbaik bagi kita semua. Silakan ibu bapak baca buku saya, ada di sana. Bagaimana menerima takdir Allah yang terbaik. Ngarah urang siap lahir batin, katinggal sehatnya, katinggal bapak ibu tinggal alhamdulillah nya kusim kuring didoakeun sok Bu. Cing naon? Cing sarehat. Ulah seueur emutan, tuang naon we sok. Ulah loba di pikiran, tuang naon. Nya tong mikiran kolesterol, asam urat entong. Kumaha engke we, panyakit mah kewe ti tukang. Nyarusul panyakit mah. Daripada ayeuna can di dahar geus mikiran kolesterol, asam urat kira di dahar encan panyakit geus aya. Matak ulahkeun we. Nya ngarah naon, ngarah sehat ka ibuna.
Insya Allah Pak, itu sebetulnya pedoman ataupun itu standar operasional kita. Sebetulnya kita begitu aja Pak, jangan terlalu capek. Mudah-mudahan Ibu ya, saya doakan semuanya sehat walafiat, rezekinya juga berlimpah, dan Allah selalu memberikan keridhaan bagi kita semuanya. Tos sakitu heula lah, tong panjang teuing. Nya tos sakitu. Ya terus dekiat, sim kuring dekiat hayong liren. Ya, insya Allah kita pangdenya. Alhamdulillah. Sim kuring nuju dijagi tanagi karena masih ada 3 acara lagi ya, sampai malam 2 acara lagi kalau salah. Mudah-mudahan masih ada power untuk menyampaikan materi-materi. Saya doakan di PC Cibiru semakin maju, semakin sukses. Bu, nikmati hidup berjamiah, nikmati hidup berada di dalam lingkungan kita. Ngarah urang kete diabringkeun ku Allah. Nya, naon ka mana Bu? Ditempatkeun ku Allah di tempat anu dipikarido. Awas Bu. Meninggal di depan dan di lingkungan orang-orang yang soleh, maka Allah ridho bagi orang itu. Ya, sakitu heula mangga ustad-ustad sadayana, ibu-ibu, kayak insya Allah tepang dinya. Mudah-mudahan ibu kusim kuring ditinggal cing katinggal pres sarehat glowing. Nya, sanes aya nu glowing, aya nu ngagulawing. Etanya kayak diterangkan kusim kuring kumaha sangkan glowing kayak aya 4. Sorry Ibnu Sina. Kayak insyaallah sanes faktornya agar kita glowing ada 4 kata Ibnu Sina. Apa saja nanti. Aya nama ngaglowing heula we lah. Nah, itu saja dulu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.